Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhalaikum Alhamdulillahir robbil aalamin was wasalbil Ambyiwal Musalinwala wa alihi wasbihi Azmain amabad <coughs> Alhamdulillah Dinas Sabtu K2 saksi sawwal urang Sadayana tiasa Day Ngryung Diraraga tawa Sulan mudah-mudahan ayadinapanggamura Allah subhanahu wa ta'ala oke okay, merenan sekaligus halalbih halal e, 30 hari orang kamaring ngalaksanakan puasa di bulan Romadhon mudah-mudahan amal ibadah nu dilaksana kedina bulan Romadhon kurang sedayana sing ayadina panampian Allah Oke okay, diterasken anu Osok merenanku genep hari puasa Di eh bulan kemudian awal tinggal aksana ketingnder denganokrada getolmah ditambaan De Geningan Dina kitab Algun Yahmah kulaksanakan salat Uutaq kok jadi shat utakotapan rakaattina rakaatna 10 Kaayaan kulhu diambaan kuasbun Allah jengkaiansholawat Yahirna <anchukna> minggon Atanapi Sabtu Anuku Kalang anutos biasa kurang dilaksanakan pengkajian untuk mencoba ngarubah klakterhatek di Bingbing bus Sy Ibnu atau ilah asakan dari mudah-mudahan orang sedayana di paparinan Hidayah kuno Mahakawasa selalu tiasa melengkapi atanapi selalu memperbaiki ke moreksi kayaan diri urang keluarga orang tat angga urangku muslimin je muslimat seday ya <coughs> Di pembahasanaya nanti pembahasan naon ya Bismillahirohmanirohim aslukkulmakksitin wasahwatin ariho aninfsi <coughs> waas lukultoan wayat dotin wafatin wa ada muridho minkaan orang <tuh> tehdinana awak teh ayaah ayak <tuh> akal ayaah nafsu akal jangan bedakan nu aus jengnu goreng akal jangan bedakan mana nuhade mana nusa wa akal teh

Saya kurang nafsu, udah gitu. Jadi, setiap kaya jelemak jelema, lamun teh mah diajak ngomong kurang nyentak nafsu, Cikurang. mah. Gitu. Padahal, te setiap nafsu dihukuman goreng. Goreng, gitu. nafsu, nafsu, ayo nafsu, hade, tu. hade no, gitu. Tron, tong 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 Allah, wabarak Allah, buru-buru, buru, Nafsu buru, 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 Nafsu, buru, buru, sholat itu sugering. buru, buru, hade tuh gitu.

Padahal poinnya itu adalah nafsu. Nu ngadenge adan yang buru-buru sholat nafsu. Nu kekayaan ngambek ketika disalahkan ke batur nafsu. Nu kekayaan hayang buru-buru tamat Quran satamata nafsu. Nu ngadahar kolak dina buka puasa dikumpul-kumpul oge senepikan ke 10 menu nafsu. Nepikan kekayaan keayaan jelma hayang kanapa masyiatan oge disebut nafsu. Banyak perbedaan kaya nafsu. <coughs> nah <coughs> nga dia ayaah aslukkul maksitin wasahwatin pokoktinaakayan maksiat tahun maksiat teh jauhti Allah daun maksiat tehtengah lakukan Parentah Allah jengrusul maksiat maksiat gitu <coughs> maksiat teh mana nggakkhotanana teh nggak hoteltadina awak deh kanok lalaksanakan maksiat cuma tujuh kita dua panon, dua celi, satu mulut, sabaraha, hmm. lima, dua lengan, hmm. tujuh, eh, kira ancannya, hmm. hiji panon, dua celi, tilu, baham, opat, lengan, lima beteng, Genep kayaan, parji, tujuh kayaan, kelak kelak kelabis, ya, Hiji panon dua celi tilu. eh uh, Baham obat lengenlima suku genep beteng 7 parjiju tahun angga hutan usok ngalaksanakan maksiatju gakhota mata mata daiken ngalaksanakan maksiat celid daiken ngalaksanakan maksiat biwir ngalaksanakan maksiat lengan beteng beteng tina kaadaaran berenang kayan sukutina lempang nah parjiwa atau musar asor bere neangan liang nuaya. wago platin pohok ka Gusti Allah sakingku pohona Allah, ka poho. poho poho Gusti Allah nepikinkah waktu salat ya pohok sakingku pohona Allah, ka poho poho. poho. Gusti Allah nepiken kaecekk pari basaana kehadaan kita pernah kallaksanakanhok pokok Ti maksiatmu tadi pohok hat ka Gusti Allah wasahwatin syahwat asal Tinasahwat kes ayaang anu Waduh Aang batu nges ganti Yoy orangrang batu nama pemajikan urang Chan Waduh batu kulkas uwa naondho An nafsi pokok pertama nama karena Riho orang nafsu lain nafsu anu tadi q lain nafsu anu nga jurung karena kehatian Imah nafsu nga jurung karena kago ka gorengan oh. itu mana maksiat orang nepikan kaecekk par basa nam ngalaksanakankayan salat- salat acan cekaya nafsud lah gegekayan magrib duhurmaya subuhmaya nafsu nafsutah awal tinakaan maksiat eku pedah kay nafsudina awal gitu gopla pokok

wasahwati jengahwa anuuh siji ayaang duange dua ayaang tilungislungis ayaang obat motor alusken hay yang buru-buru ganti itu aus halusla tekawakanku awaklahmunkawakanku ga memang mata bejad kayan awak tuhan jelemak maksakan kayan hayang ngarubah kayan hidup parbasanleh meninggal nyedit nama dit mobil ngiridit kekaian motor tekakan otak bejat nupikun kakak kuras kebihan karena usaha naonanu korban ibadahtina naontah sywat naontah syahwat muncultinawak karena kupeddah ayaah nafsu di awak aw, nafsuna tekabingmbi nafsu te, nafsulaw lafsumutmanah ma, nafsu mardih dan sebagai sebagian aya 8 Tina nafsu yes lukulatin wayattin wafatin wa ada muridho min asalat Gusti Allah naon toate ngalaksanakan Parintah Allah lobattah lamun sappo sapku Allah cuma dititah lima waktu ngalaksanakan sakittik itu selain tidinya makhlukloban perintah Kanjeng nabi t sunat perintah Kanjing nabi memang hakekatkawanas nu langsung di Allah nama puasa Dina bulan Romadhon salat uh, sap pet 5 kali etak kunaunnya Kyai make Kaan resep salat terhadapik meninggalkan kunaunnya si Anumah make kaan puasa napol kunaunnya si Anu masih Anu masih Anum ngalaksanakan salat peting wayabdo gitu waafatin jengkaraksa raksa tina hal-hal tadi ada murido min terido cekayan orang kegagolahan teh cekayan awak teh terido aing mah awak dipakai gogolahan di dalam waktu penting encan disembahkan kanu maha kawasa ah. meningkat ngalaksanakan sholat uh, witir sarokaat rokaata roka terido teh awak dipakai kayaan ngagoler awak jag -jang. gitu kan Dina waktu kayakan e, jam 12 rang-terangan adazan dimana-mana cekaian awakteriho awak kurang ker di bere jajaku Allah tapitengahlaksanakanhuhhur-duhur acan opat rakat Riho sore kan masjid gitunda cekayaan nafsu cekyan awak piraku orang kekayaan sehat mampu ngalaksanakan kewajiban ndak kekayaan grimah yang diketol-getol kemalal bisa orang Gering kalau Mari Abli Gering kayan uh, roda Lumayan Lilah itu kan bahasa meme uh, kerajabdahang salat ehgah Kaarilangici daun ngantirken etak Putra almarhum Hajabeng enak ngaji e, nikah Kang Saro kayak itunda kam Marite merenan asap piknik ditahan dari carang Kenjang tadinya sekalian Kak pantai jangan ke pantai, pantai Holla budak ayang memontoron memmotoran holelak bawa bulak-balik mobil kan capek Mulang kar rumah awak para regallaksanakan salat putihgah bobroning dipencet Merwin kalau kamu udah kakak nyeri tungtung ibadahruk satu eta tehpatgalku mau dikugering cekayan awakteriidoingmah awak tersehat dipakai kaan gopla Ka Gusti Allah poho ka Gusti Allah Ah, ayo nama atau minimal kayaan sholat Mah ulah ketinggalan. Peting atuh temampu siga batur puluhan rokaat atau napi belasan rokaat. Ah, minimal sarokaat witir witir wae. Gak subuh piraku kayaan batur mah kayaan golongan golongan batur mampu kayaan hatam Quran bahkan tahfid. Urang mah temampu tahfid atuh salamar sa isuk teh. Kita gitu Ada muridok minkanah teridok. Awak kesehat mata teritempokan karena Quran celik tadi dengekan karena pengajian lisan tadi ucapkan karena kehadiran tuh gitu wala atas jahilan layar doan nafsihi. ye wala atas tas yakti demi Allah cekayan Syekh Ibnu as asakandai la atas haba jahilan layar doan nafsihi. kamintas haba Aliman jadikenkaian patokan he rerejengan aluskeneh rerejengan jeng mabodo dalil agama apa tanya itu tuh apa kuma hey, dalil lakaan salat ce uh, Quran tuh inta apa ma dalil Quran dalil kayan tahajud cekayaan uh, hadits na apa tapi layar doa nafsihiho awakna dipakai sani lamun mahkaan usaha urang teh usaha te -sap peting kedala panjang piraku kayan dipotong kuayaan salatlima. Uh, waktu sappo sappeting lima kali lima berarti 25 menit 8 jam dikurangi 5 menitpiraku ke Allah 25 menit mampu hari 8 jam janganangan dunia mampu cek awak terido, nah alusan keeh riryungan jeng jelemahu awakna Atana pinapsuna dipakai kayan karena ka gorengan meskipun kayakan bodoh kurang dariryungan saya TK tempo lain ahli agama tapi sitam asal Durkaandan korejat lumpmpa ke masih git gitu. asal kayakan peting daiek isuk-isuk subgguh-seguh day ayaan maca Quran ning we aduh nyesal tadiuh ta. tadi subuh Quran nye aya nyesel disebut layar doa nafsi yang Ridho nafsu na atanapi awakna meninggalkan ngalaksanakan keayaan wiridandina waktu peting atanapi ngalaksanakan witirina waktu piting kupeddah Kayan gitu nah hadan Keneh riliungan jeng jelemah bodoh anu ketika amal ibadah nakak tinggal untuk merasa resah ketimbang riliungan jeng jelemah pinter salat tuhlah ya Kewe, jam setengah tilu waktu panjang kene goreng ta, itu tahajudlah tahajud tahatingmisukan di aya asa jarang kete pemaca Quran untuk Inus, jadi ajeng berma Quran alusan jelemah bodoh aal dalil agama teal naon tapi meninggalkan pasunaatan kewajiban nga rasa hanya kalinadirina ketimbang riungan jeng jelemah nu siga berelmu tapi kayakan temmerasanya atau merasa kayan e, ketir Atpi itu merasa hanyakal ketika pasunatan anak ditinggal ditingalkan gitu nah orangteriungan semacam y herx siih Ellingan alingan bisi keasup kurang bisi disangka Jelemah Anu ngati tapi keayaan terihoa eh, tapi kayan hare-harek kanakaan agama meningankan Nehriliungan Jing jelemah bodok tapi Sigap terhadap agama rubina untuk eh, pengkajian dinam Minggu Ayena dicekapkan segitu kurang seorang langkungnak pamugi agenga Putan